Iraha datangna waktu duha, pami ayeuna mah pami telepat datangna waktu duha teh jam 5 langkung 20 menit tos datang waktu duha. Ngan supaya yakinnya sekitar jam 6 we. Jam 6 ka ditu. Eta geus datang waktu naon? Duha. Itu sabab subuhna ayeuna mah jam 4-an ya. Itu sabar harokat sholat duha teh bade dua mangga bade opat boleh bade dalapan sae bade 12 ya mangga langkung seueur 12 pang seueur teh 12 itu nya pang salitna 2 rakaat jadi maksakeun sholat duha nu kumaha ari bacaan sholat duha biasa usolli sunatan
duha rakaataini lillahi surat naon wae bebas. Surat namanya surat nama bade surat ad-duha asy-syamsiyah wa mangga atawa nabi alam nasroh mangga bebas ngapa wae lah surat nama. Doana kumaha? Doana panjang geuningnya surat doa mah. Allahumma inna duha al-duha uka wal baha al-baha uka wal jamara jama luka wal kuwata kuwatuka wal kudrata kudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma inkana rizki bisamai fa'amzirhu wa inkana fil ardi fa'ridhu wa inkana wa'isirah ayasirhu wa inkana ba'idan fa'qadrihu wa inkana haraman fa'tahirhu wa inkana ba'idan fa'qadrihu bi'halalika haramika. Panjang punya. Bahkan lalu dimanaan bu doa doa ma doa maksa sebenarnya. Allahumma inkana rizki bisamai hamzilu lamu rizki abdi di langit turunkan cina gitu turunkan atau ke mana mana ke imah abdi we gitu wa inkana bil ardi samai hamzilu wa inkana bil ardi fakhriju lamu teh membibuni keluarkan. Ya meureun lamun urang ka sawah cing loba belut di sawah teh gitu kan belut keluar di bumi. Lamun urang ka kebon cing jadi pepelakan urang gitu kan. Wa ing kana fil ardi fakhriju kaluarkeun. Lamun di langit turunkeun, lamun di bumi kaluarkeun gitu kan. Wa ing kana mu'asirun fayasir. Lamun sulit hese ieu rezeki teh gampangkeun gitu. Tuluy wa ingkana ba'idan pakor ibu lamun jauh deketkeun lamun jauh deketkeun wa ingkana haraman patohiru lamun haram sucikeun halalkeun. Eta doa maksa bunya tapi justru Allah resep dipaksa lamun jelema mah paling ngewa kan dipaksa tehnya paling ngewa. Tak Allah mampu paling resep dipaksa. Numawi upami orang ngadoa kia ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tahu orang tinggi itu. Ya Allah, wah maksa ya Allah. Atau ya Allah. Tak bahasa maksa itu ke Allah. Allah resepin. Gitunya. Lamun maksa ke makhluk. Orang bakal dipikir kewa. Lamun orang itu mentana gitu. Menta atulah wayana. Halo Arkun, cik kira-kira nu menta maksa gitu kehema orang di pentana kira-kira kehenya wani maksa cina barang penta teh ta Allah maju serubu resepen dipaksa teh matak sok cing lalu memaksa ka Allah teh gitu cing lalu memaksa barang penta ka Allah cing maksa kumacarana lu tadi seperti doa sholat duha lamun ti luhur turunkan di bumi dihandap keluarkan lamun tema hese gampangkan lamun tema jauh deketkan lamun haram halalkan tadu gigakan gitu ya Allah pokoknya mah temenak ijabah itu jadi maksa ka Allah boleh terjadi masalah naun sababna Allah cinta ka jalmanu maksa ka anjena sabab ciri eta jalma teh ngeus nembongkeun sebagai hamba nu lemah nu butuh nembongkeun ka butuh ka Allah. Eta poinna Bu. Jadi nembongkeun urang butuh ka Allah, Allah leuwih cinta ka jalma nu selalu nembongkeun ka butuh ka anjeunna. Lamun nembongkeun butuh ka jalma kan aseta mah yang dibere kan gitu kan ngobrol bahasa teh ayeuna namanya. Ari Allah mah justru resepeun gitu nembongkeun butuhna urang teh. Contoh bu ari garan-garan anu nembongkeun butuh beureun lamun anu pepenta bu nu bara main ci bajuna alus teu. Henteu kan. Nya nu jajaluk bahkan kadang mah sukunana teh aya misalah atawa naon jeungnya potong padahal mah kadang aya nu nipu oge walaupun kadang aya nu nipu. Sok digembur di tarasian cenanya menipu mah supaya digembur kunaon
ulaleun jiga buruh padahal mah cageul mah cageul aya kana nipu. Tapi itu jadi masalah berarti eta teh nandakeun naon? Manehanana nembongkeun kabut kabutu supaya anu aya anu mere. Tah eta contoh kecilna kitu. Tah ulah ka Allah kudu nembongkeun kabutu urang supaya dibere tembongkeun rasa butuh urang ku keukeuh ku maksa ka Allah. Itu nya. Maka diantawis teh eta salat duha. Jadi rek mangkat ka mana-mana wae usahakeun salat naon? Duha. Wa talabna biya al-qubur pawajadna fi salatil lail. Kuring neangan hayang caang di kuburan. Ternyata solusina supaya urang caang di jero kubur teh salat dina waktu peuting. Ya. Jadi solusi supaya urang dicaangkeun di alam kubur, di alam barzah, maka ibu-ibu kudu salat dina waktu peuting, tegasna salat tahajud. Atanapi salat nama sok sanajan teu tahajud boleh. Bade salat witir, bade salat taubat, salat hajat, salat tasbih, mangga pokona mah tipeuting. Leuwih alus geus sare heula. Ibu, sare heula. Dak sare teh di jam 8 bugah jam 12. Gitu nya. Jam 00 diamalkeun. Gitu nya jam 00. Jam 12 teh. Hatininya urang ngalakukeun salat. Gitu. Lamun bisa beres salat maca Quran. Lamun bisa maca waqiah 40 hiji. Teu bisa waqiah. Quran atau 12 juz. 12 ayat kawan 12 kumaha? Antara pokoknya jadi ente sadayana dibaca gitu. Sawihan tamatkeun. Sawihan tamat. Nu intina ayatna eta dina ieu ye. Farahu wa rihanu wa jannatu na'im. Atanapi nepikakeun wa faqihatin katsira la maqtu'ati wa la mamnu'ah wa furushin marbu'ah. Taeta mangga duika dinya atuh lamun teu tamat sanad ida wa qadil wa ginare sari waqati ka di bal khabir tarab yang ida jatila doraja babusati di bal basa tingali ayat wa fa qiati kathira la maqtuati wa la mamnu'ah abdi ka eta supaya rezeki teh teu eureun-eureun hartina teh eta kitu nya maksudna mah wa fa qiati kathira bubuahan anu seueur la maqtuati wa la mamnu'ah teu aya pegatna teu aya potongna jeung teu aya nu ngahalangan tuluy datang rezeki teh lamun ceuk kolot baheula mah jiga hujan silantang cenahnya masana teh cokot baheula jadi rezeki urang teh turun jiga hujan anu teu eureun-eureun nyang tuluy mecelakan cai bari leubeut gitu. Ah lamun abdi geus sabalikan ge tapi tamat carana kieu we atuh lamun teu 40 oge punya tos ma tos salat we tos setiap salat fardu sabalikan gitu. Lamun teu tos salat fardu sabalikan minimal tos asar 4 baras balikan. Ari tara ka mana-mana mah geus asarna. Geus asar sok nyala sia tara urang dieu. Boga pagawean piduiteun teu geus asar. Nah, berarti kira-kira teu aya pagawean piduiteun geus sia bacaan. Nah, 14 kali we geus asar sok cobaan. Lamun teu 40 hiji oge. Geus asar 14 kali. Da paling setengah jam eta teh Bu, 14 kali teh. Ya, simkuring paling setengah jam. Matak lamun mangkat ti dieu balik geus asar ka bumi, tos saya maca waqiah 14 kali setengah jaman ti dieu balik teh rampung beres Bu. Ya lamun katalar mah nya. Lamun teu katalar mah nya di bumi we sok buka. Ya babacaan.
Lamun bade dilaksanakeun etanya salat wagi, salat wagi apa eta mah jaminan di Rasul. Jaman ngadawamkeun salat surat Waqiah, moal kakeunaan ku fakir, moal kurang duit, tegasna bakal aya we lah. Antara gede jeung teu mah eta mah urusan lain, urusan urang, urusan Allah. Ngan kacukupan mangabutuh urang gitu. Eta mah janji Rasul. Hadis Rasul dituna ti Allah. Ya, yakin Allah moal sulaya kana janjina. Matak lamun teu bisa 14 kali, teu bisa 41 kali ge, teu nanaon sakali oge. Leuwih alus sakalina setiap geus salat. Mun tos salat sakali maksakeun atuh tos asar mah 14 kali dawangkeun we geus sok sanap teu urang. Kitu sanap teu urang. Karaoskeun we karaosna. Syukur-syukur satrasna kurang dibaca jadi istiqomah. Nyara raos kemeh ku ibu-ibu bila tepercantan. Sebab lu karos kusim kuring, tadusan binikmat, insya Allah bu urusan rizki teh ayah wae. Ayah wae urusan rizki teh. Syariatnya dikir, mukalamah jeng Allah, ngobrol jeng Allah, maca ayat-ayat Allah nyata maca suratul Waqiah. Insya Allah rizki teh ayah wae. Bade bulan kolot, bulan ngora. Pokoknya mah teu aya bulan kolot bahasa teh. Bahkan aya we rezeki teh. Jadi kalau kita mau oh dituntut. Angga bade dituntut. Ge nya, pokoknya mah tina sahari lamun teu mampu opat hiji tongkulan tina 14. Prosesna nama bade dituntut, bade disakalikeun mangga. Hartos teu? Tina sapoe-sapeutingnya tina 24 jam, lamun teu mampu 41, 14. Pelaksanaanna nama bade dituntut, bade di teu mampu 14 hiji. Leuwih alusna setiap geus salat. Berarti 5 kali. Ya. Lamun setiap geus salat mah. Nya sok dituntut teu naon. Ngan alus na ieu hayang azib mah tetep tina sampai sapeuting ulah kurang tina 14 atanapi 4 hiji tetep eta melalui alus mah. Da urang mah da ya gawe pun geut hayang ya. Nya sok dituntut sapapuna. Dan kemah katalar bu, geus katalar rumahnya tenang naon, nuju masak, nuju di jalan, tenyepeng Quran oke. Ngan syariat ngawas etak, nukaraos kusimpuri memang teu kakirangan artos, teu kakirangan tuangan. Ayak we gitu waktuna, syariat kanate. Soke ibu bade diamalkeun. Lamun anu gaduh sametan, sok ayak we jam-jam mayarna gitu. Yang ayah mayar. Sebab simkuri gaduh rencangan bu, anjeuna ngadawangkeun sapoe-sapeutingna teu kurang tina 40 hiji waqiahna teh. Nya syariatna gaduh sametan, sametanna kabayar bu. Dulu ayeuna ngadamel bumi, bumi nanagi hargana sege 1 miliar. Ngadual poe waqiahna 40 hiji. Kaurang turutan kurang. Terus teu. Urangnya bisa teu? Bisa. Ari maksakeun mah. 40 hiji teh 2 jam meun, Bu. 2 jam cari kewe ieu bisa wa mah di bulan. Duh, hiji ge geus rada eunap ieu teh. Hiji maju ka dua teh geus rada. Ah. Heuh ai. Kira-kira kitu urang mah nya. Nu mawi para ibu sadayana minimal biasakeun mah tuh sapoe hiji atawa sapoe 5 kali we geus salat. Sok keun bertahap. Alus nairaha baca suratul Waqiah lamun rek 4 hiji, 4 hiji mati penting. Lamun rek 14 pos asar. Lamun erek tiap geus salat, lamun rek sakali tiap geus salat 5 waktu. Berarti 5 kali itu sapoe sapeutingna teh. Sok didawangkeun. Naraoskeun teh. Nya naraoskeun.
wa talabna jawaban munkarin wa nakarin wa nakirin fa wajadnahu bi qiraatil Qur'an. Kuring neangan jawaban supaya bisa ngajawab munkar jeung nakir. Ternyata solusina nanti dina maca Al-Qur'an. Tuh. Jadi salah sawio solusi supaya urang bisa ngajawab pertanyaan dua malaikat munkar nakir engke lamun urang naon? Maot, bakal maot. Hayang ngajawab pertanyaan munkar nakir. Tah solusina teh ceuk di dieu baca Qur'an. Komo maca waqiah mah meureun nya bari aya maksud tujuan urang hayang babari duit gitu. Ieu mah salian ti waqiah ti baca bahkan tadarusulah namun bisa mah bisa ada urang aya dibikin rodo waqiah. Tadarusulah Qur'an anca urang sebab mana ye. Jadi kudu boga tadarus Qur'an. Da peperiheun atuh jiga Imam Syafi'i mah sapoe sapeuting teh tamatan dua kali tamatan. Jadi sapoe sapeuting bisa dua kali tamatan peperiheun kitu nya minimal urang mah kudu anca tadarus we. Kartos teh. Jeung tong ngadaguan naon teh puasa. Ulah ngadaguan puasa lah puasa. Eta darus teh entong di ayeuna. Kudu boga. Da Qur'an mah bu tenang dibaca nanti kana hatena teh. Calakan lah lamun urang baik maca Qur'an mah resep. Da kang pinter ibu-ibu teh. Pinter neangan duit salaki. Beulina pesan bajuna. Hah, baca Al-Qur'an. Ya, apa baca Qur'an teh urang teh keur ngobrol jeung Allah eta teh bu. Lamun di bahasakeun dohirna urang teh keur ngobrol jeung Allah. Mata lamun urang hayang wau jeung Allah, tuluy sering ajak ngobrol Allahna ku jalan naon? Maca Qur'an. Da indah betah bu. Lamun geus Allah dijadikeun urang kabogo, jeung Allah geus ngajadikeun ka urang kabogo kakasih, betah. Jeung mun aya batur deui, hayangna teh duaan we jeung Allah. Hayangna teh jiga kieu we bu. Urang pernah bobogohan baheula pernah meureunnya. Anu pernah mah pernah nya. Hawana teh kan hayang aweuh batur anu aya duduaan ngobrol sakeudeung ge sapopeuting asa sakeudeung gitu kan. Tah kitu jeung kabogo mah bu. Mun aya nu lewat teh reuas mun aya nu gaganggu. Tah kadang urang dina waktu peuting duaan we jeung Qur'an seolah-olah duaan jeung Allah. Betah maca Qur'an teh mun heureun. Matak pantes guru simkuring mah 12 juz tina sapoe-sapeuti maca Qur'anana teh. Ya. Bekeus betah we jeung Allah. Salajengna gambar sabaraha ayeuna? Nomor 4 nomor 3. Ji 2 3 4. Wa talabna umuro sirat wa wajadna bisauni wa sadaqum. Kuring teh hayang bisa ngalewat melewati sirat selamatlah ketika ke di akhirat ke neraka maka solusina nate pisau miwa sodako solusina nate puasa jeung sodako. Jadi lamun urang hayang salamat ketika urang dina cukang sirat menuju surga tepi ka surga dengan salamat solusina nate kudu daek puasa jeung sodako. Ya di luar puasa fardunya. Di luar puasa Roma don tegasna puasa sunat. Senin Kemis atanapi puasa tengah bulan, atanapi puasa awal bulan, atanapi puasa tungtung bulan. Sok tarabu puasa begitu. Kan puasa teh aya puasa awal bulan, aya puasa tengah bulan, aya puasa tungtung bulan, aya puasa di Senin Kemis. Aya puasa unggal poe Nabi Idris. Aya puasa sapoe ente Nabi Daud. Aya puasa Senin Kemis Rasulullah. Aya puasa awal bulan, tengah bulan, jeung tungtung bulan sami eta ge Rasulullah. Urang puasa nu mana? Unggal poe nu diselang-selang Senin Kemis awal tengah bulan, tungtung bulan. Puasa Ramadan we cenah abdi mah. Eta mah puguh atunya. Eta mah kawajiban. Sok dawuhkeun Bu, lamun teu Senin Kemis, lamun teu unggal poe nu selang-selang, lamun teu diselang-selang sapoe puasa sapoe teu Senin Kemis atuh. Lamun teu Senin Kemis minimal puasa wadal urang. Lamun beres puasa wadal urang, puasa wadal anak urang, puasaan anak urang teh.
lain hari naon ya? Lain hari Jumat, kuasaan pe Jumat. Nah, lamun pe Jumat rek kuasa tong Jumat tungkul makruh. Jeung Kamisna atawa jeung Sabtu, jadi kudu dua poe. Ulah sapoe Jumat teh kuasa entong makruh. Jadi nate, jadi kudu aya Kamis jeung Jumat atawa Sabtu kudu dua poe. Lamun puasa sunah yang pe Jumat. Jeung sodako, ai sodako mah geus jelas munya. Ngaran-ngaran jaman sodako, manehanana teu musukna doa, teu bisa ngadoa ge mun ngaran-ngaran jaman sodako, yakin dijabah doana. Sabab ngadoana saha? Nu narima sodako. Oke, Bu. Conto, nu sodako mah tong boroni mukmin kafir we sodako digantian ku Allah ngan di akhirat moal. Contoh kafir sarodako mere ka yatim geuningna nyarumbang. Hartana teh kada kaluwi loba. Teu mata kurangan. Naon sababna? Janji Allah tong boroni jaman iman nu kafir ge nu sodako bakal digantian di dunia kene. Ngan hukum di dunia pikeun itu iman mah. Anu iman mah nya di dunia engko di akhirat engko. Eta ngaran sodako. Atak dina sodako mah Bu kudu hayang urang walaupun teu gede samapuna urang we. Mata aya istilah lamun aya istilah persis mah lamun anu maot cenanya teu kudu tahlil. Nya nu maot teu kudu tahlil da geus maot dikuburnya. Maksudna nu hirupna. Nu hirupna sabab cenah kudu ngaluarkeun duit. Nya lamun kudu ngaluarkeun duit teh lamun teu boga mah teu kudu bahkan nu baleungar marawa gitu. Tapi lamun anu boga mah nu maotna. Naon salahna sedekah da pahalana jang nu maut itu kan ngadoakeun nu diberekeun teh beki bagia ka kuburanna gitu. Itu pikeun teu mampu mah entong ngan anu mampu mah piraku gitu teu daek sedekah atas nama pahalana jang ahli kubur. Mata kurang oge lamun barang bere itunya niatan pahalana jang akaruhun gitu we. Termasuk seperti kana ayeuna jalma anu naon syukuran misalnya syukuran akekah syukuran 4 bulan syukuran naon wae ya taeta teh niatan nu dibikeun ka nu tahlilna nu maca yasin maca selawatna niatan sedekah pahalana gede. Mata tradisi kampung paheulan dijege meureun aya keneh nya aya istilah nyambungan geuningnya urang ngirim nyambungan itunya beas 2 liter di pulang misalnya kue roma hiji teh pucuk hiji laki teu tenang naon ya walaupun aya istilah juga nuker beureun sia sedekah kasih itu situ di sedekah ka urang nya ge nuker juga nuker tenang naon saling bere nah tradisi eta teh tong dihilangkeun tradisi nya komo di Bogor mah dituliskeun situ mere ayeuna urang hajar sabaraha gitu kan ya. Amun merena misalnya ayeuna 1 juta, angkeke pasti itu hajat 1 juta deui. Gitu. Jadi jiga nginyemkeun. Arisan. Ya. Jiga arisan gitu dia nya. Amun situ tara nyambungan mah pas hajat tara disambungan deui teh. Jadi dituliskeun. Si itu nyok ayeuna merena naon? Amplopna 5.000 ari nyomot saketena 10. Tangke pas parina hajat oge 5.000 deui amplopna. Joko sate ini jadi dok, jadi batian. Ah gitu, etatet tetapi jadi sodako tuh jadi. Ah, sajabi tidak gantian di dunia, di akhirat jamaah anu puasa jeung sodako bakal selamat ketika melewati si sirat menuju surga. Mataku dina tukang dagang, misalnya tukang dagang di dia porsi nana teh biasa nana mah 10.000 teh sakeupeul tapi keun tukang dagang leuwihan seutik ka jeung munculkeun bumbuna misalnya aya mah sadakona bumbuna tambahan atawa kurupukna kurupukna biasana sarau tambahan sarau seutik niatan sadako eta teh jadi teh sadako jadi asal diniatan da porsi abdi mah jualan abdi mah biasana saporsi teh sakieu gitu tapi abdi hayang sadako ieu tanpa kudu dibejakeun ka nu meulina. Da ku abdinya diperlukannya dagingna misalnya 10 luk, kacangna 2 siki, lamun bubur misalnya. Tulangna seutik.
Jadi sodako tuh jadi ibu. Harus tuh asal porsi ulang sakil, ulang meres sakil sakil. Tayat masalah itu. Jeung tunggu dibejakeun deh. Adiknya ku habis disodakohan ta. Ya, tadi kacang dua butir. Geus di mana? Saladri di sana 20 tuh perlu dibejakeun. Geus pasikeun. Haneutan lah lamun kurang kilo oge. Lamun urang kilo cengeng, kilo cabe, kilo tomat, pasna mah sakieu, atuh tambahan hiji mah. Gitu. Hartos teh. Lamun nyipat beas lamun dileter tong disapatkeun saeutik. Tah. Eta teh sodako teuing sodako. Termasuk pas aya merek meuli, heuceul bade mesel seuri urang teh, sodako lain, sodako. Sodako seuri. Tuh jadi berbagai ibu sodako mah nyalamatkeun bener sodako. Salajengna wa talabna dilal ansi pawajanna fil khalwat. Kuring neangan supaya hayang iuh dina aras. Hayang iuh di yaumul kiamah dina posisi batur maka panasan, kahausan, kalaparan, kuring mah hayang salamat iuh dina iuh-iuh aras Allah. Ternyata aya nanti dina waktu khalwat. Naon ari khalwat? Waktu nyepen. Jadi kali-kali mah ibu-ibu teh kudu boga waktu nyempatkeun cicing di imah nyorangan bari napakuran awak. Maksudna napakuran awak teh kumaha? Ieu. Daya batur dina posisi nyempen. Tuluy urang teh cicing napakuran. Itu nya. Naon anu dipikiran kurang? Gusti abdi teh umur geus sabaraha taun di ayeuna. Kitu kan napakuran urang teh. Tuluy urang teh loba dorakanya loba maksiat. Atidinya lamun anu loba dorakana abdi rek istighfar kitu kan. Lamun anu loba amalna abdi cing jadi ditarima amal abdi. Tak kudu aya waktu nu kitu. Dijadi dina pakulan awak. Napakulan dilakukeun ku urang. Nyepen. Nya tong hayang wae jeung panjeung jelema kali-kali mah urang nyorangan. Kan Rasulullah ge asa nyorangan dinya datang ka duha. Itu tah Rasul teh nyepen kitu teh naon? Mikiran kumaha ieu solusina. Mata kadang mah bulan urang boga masalah hiji masalah, kadang mah bisa dibereskeun ku urang sorangan dengan cara urang nyorangan. Teu aya batur teganing itu ye bari mikir kumaha ye boga keturunan hayang maslahat. Jadi urang teh jadi jernih pikiran urang teh kumaha ye solusina boga dulur boga masalah boga dulur tulangan tulungan kumaha carana bisa nulungan tah carana bisa kitu hartos teh bu komoan geus jadi indung boga anak bari kadituna boga incu kadituna boga tatangga dikir gitu kan. Jadi terkadang mah bisa disolusian ku sorangan oge. Bahkan terkadang mun karal itu teh solusi alus teh datangna di WC nya bunya. Keureuna heujeung. Kadang mah antara pikir mandi mikir urang teh kadang mah timbul solusi anu cerdik ya anu cerdas nu cerah lah. Kadang kitu leres teh Bu. Maksudna dina posisi keur sorangan kadang pikiran alus teh datang. Itu mata kali-kali mah lamun urang karek berpikir kadang mah tong ngajakan batur ku sorangan heula kumaha ye leuwih alus sebelum mikir kaditu kadieuna sebelum tafakur dina waktu khalwahna salat heula dua rakaat mah minta petunjuk lamun teu kitu salat dua rakaat istikharah tuluy babacaan tuluy sare tong ngobrol deui salian di babacaan kadang petunjukna aya dina ngimpi. Contoh, ieu teh budak urang teh kudu ka mana nya jodohna ieu teh aya dua lalaki tiasa diistirahan. Ieu teh budak urang teh aya dua pagawean gaweana kudu ka mana nya nu leuwih alus tiasa diistirahan. Minimal sakali maksimal tilu kali. Besok aya jawaban. Nah, dina impenana teh tina cahaya teh atanapi aya petunjuk ABCD. Ieu tiasa di manaan ditafsiran ku urang oge. Menta we langsung petunjuk ka Gusti Allah. Nah, naon oge? Itu. Dan sebetulnya mah gua aya istilah ubar diri aya di mana? Di diri. Mata terkadang bahasa kolot sok aya tieu tiris mani haleudang moyan. Tiris mani haleudang moyan. Maksud tiris mani haleudang moyan cuma dalam arti ku urang keur ayeuna
rek angkat ke Jakarta, tong mikiran di Jakarta na, jalani we ayeuna di perjalanan na nikmati gitu. Hartos teh, menta anu terbaik keur kareupna, solusina cing alus ayeuna urang dina berpikirna, dina mengambil kesimpulan, dina mengambil kebijakanana. Ya, hartos teh. Insyaallah. Itunya, tadi teh solusi ti wali Allah supaya orang menangkan kasalamatan. Kan orang kabeh hayang naon? Salamat. Hiji solusi supaya ninggalkeun maksiat, ninggalkeun doraka itu kungalakukeun salat duha. Dua, solusi supaya caang di alam kubur itu kungalakukeun salat dina waktu penting. Katilu, solusi supaya bisa menjawab pertanyaan munkar jeung nakir itu dina maca Al-Qur'an. Kaopat, solusi supaya selamat ketika urang melewati sirat, selamat dina neraka Allah, itu ngalaksanakeun puasa jeung sedekah. Kalimah supaya urang ke di akhirat ditempatkeun dina rahmat Allah, dengan rasa panas, dengan rasa haus, dengan rasa lapar, solusinana teh dina posisi urang tapakur dina kerkayaan sorangan tapi dibarengan ku eling ka Gusti Allah. Insyaallah Allah bakal mere solusi anu terbaik, bahkan di yaumul kiamah moal ngarasa haus, moal ngarasa lapar, jeung moal ngarasa panas. Kartos kumaha ibu sadayana.